Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin itu summa yajidu fi najasatil qalbi wal hinjiri sita gosalatin. Wahidatu minha manujatun biturabin tahurin. Sekarang ngeliatan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilam yakun jeung sanajan teu aya. Wa ilam yakun jeung sanajan teu aya. Laha tetep kana eta najasat. Laha tetep kana eta najasa. Naon tok mun rasa. Naon tok mun rasa. Berblur lagi. Kenapa ya begini ya? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilam yakun jeung sanajan teu aya. Wa ilam yakun jeung sanajan teu aya. Laha kana eta najasat. Laha kana eta najasa. Naon tok mun rasa. Naon tok mun rasa. Walaunun jeung rupa. Walaunun jeung rupa. Waroehun jeung ambe. Waroehun jeung ambe. Ingkanat lamun ayana ieu najasat. Ingkanat lamun ayana ieu najasa. Eta minal kalbi tina najis anjing. Eta minal kalbi jeung najis anjing. Tina najis anjing. Tina najis anjing. Wal khinziri jeung bagong. Wal khinziri jeung bagong. Gosalaha mangka ngumbah ieu si kulli muslim kana najasat. Gosalaha Mangka ngumbah ieu si kulli muslim ngumbah ieu si kulli muslim kana eta najasat. kana eta najasat. Sab'a gosalatin kalayan 7 pirang-pirang kumbahan. Sabda gosalatin Kalayan kalayan 7 kalayan 7 pirang-pirang kalayan 7 pirang-pirang kumbahan. Wahidatun ari anu salah sahijina. Wahidatun ari anu salah sahijina. Eta minha tetep tina sita gosa eta minha tetep tina sab'a gosalat. Eta minha Tetep tina sab'a gosalat. tetep tina sab'a gosalat. Eta mamjujatun anu dicampuran. Eta manjujatun anu dicampuran. Biturobin tohurin. Biturobin Tohurin kalayan taneuh anu suci. kalayan taneuh anu suci. Wa ingkanat jeung lamun ayana ieu najasat. Wa ingkanat jeung lamun Ayana ieu najasat. ayana ieu najasa. Eta min goirihima. Eta min goirihima. Tina
tina salianti anjing jeung bagong tina salian ti anjing jeung bagong gosalaha mangka ngumbah ieu si kuli muslim kana eta najasat gosalaha mangka ngumbah ieu kuli muslim kana ieu kuli muslim kana eta najasat najasat gosalaha mangka ngumbah ieu kuli muslim kana eta najasat. 8 kalimat sok. Gosalaha mangka ngumbah ieu kuli muslim kana eta najasat. Apa? Najasat ya. Kana eta najasat. Najasatun teh ning jama marotan wahidatan kalayan kumbahan anu sahiji. Jadi maksud nama kalau najis itu dari anjing atau bagong ya, itu mesti 7 balik ya, dibasuhnya, salah satunya dicampuri tanah yang suci. Tapi kalau selain itu berarti yang apa tadi, yang selain itu homar tadinya homar arak nanah, nah itu ya tapi cukup sekali asal bersih we nya. Untem aya benana dibuang benana terus dicuci sekali itu cukup. Paham ya? Jadi yang banyak nyuci itu hanya najis anjing dan najis babi aja, atas najis bagong itu disebutnya ini najis mugolado, najis yang berat, maka nyucinya harus 7 kali. Kalau air kencing ya kotoran itu mah disebutnya najis mutawasito, pertengahan. Kalau bayi ya yang belum berusia 2 tahun, belum minum selain susu, bayi laki-laki ya, bayi laki-laki nih, itu disebutnya najis mukhafafah, kencingnya tuh mukhafafah, mutawasito, mugolado. Mukhafafah yang ringan, mutawasito pertengahan, mugolado yang berat. Najis berat maka harus 7 balik dicuci. Paham ya? Jadi maksudnya gitu, kalau anjing 7 kali sama bagong, selain itu mah cukup sekali aja. Wayajibu sareng wajib naon sobul ma'i nyiramkeun cai alal mutanajjisi kana anu kakenaan najis idza kana di mana-mana ayana naon alma'u caina eta dunal kullataini dunal bukan donal bebek, dunal eta dunal kullataini sahandapeun 2 kullah. Maksudnya sahandapeun teh kurangnya, kurang tina 2 kullah. Jadi dalam bab air ya, ini sama saya harus ngerti ya. Ada yang termasuk air besar, ada yang termasuk air kecil. Itu bahasa fikih ya. Yang kecil disebutnya ma'ul qalil, yang besar ma'ul kasir. Tahu kasir? Bukan hewan, ada hewan namanya kasir ya. Ini bahasa Arab. Kasirun artinya banyak. Jadi air dalam bab wudu, bab suci terbagi 2. Ada ma'ul qalil, air yang sedikit kategorinya.
ada maul kasir, saya yang banyak. Nah, ukurannya dalam bahasa fikih itu yang banyak itu dunal kulataini. Dunal kulataini itu kalau sekarang itu 1 meter persegi lah. Itu udah lebih sebenarnya. Karena ukuran yang dipakai oleh para ajengan itu ya itu 75. Jadi ada bangunan ya, tingginya 75 cm, lebarnya 75 cm, panjangnya juga 75 cm. Jadi 75 cm kubik. Ya. Jadi kalau 1 kubik, ya 1 meter kan itu lebih banyak lagi. Kayak bak kita mie. Nah itu kalau penuh ya, airnya sampai ke atas itu ya, itu ada 2 kulah. Tapi kalau ember yang bisa kita pakai mandi itu kurang. Itu yang disebutnya mengolkolil. Nah, kalau misalnya ada najis nih di situ ya, misalnya kadang kan ada pipis kucing misalnya atau dede ya, misalnya pipis. Nah airnya kan seember sedikit, nah itu mah harus disiramkan, paham nggak? Dia ada tong dilap gitu, tong dilap. Kecuali ada apa jentul naknya, misalnya, itu mah dilap lah, buang enak gitu kan, pakai apa tisu minta keras, buang jeung kerasnya kalian gitu, baru disiram ku cai, nya siramkan ku cai, ya kan kenal ku sampai nyere. Dibersihkan sekali dewe siram jadi 2 kali. Sebenarnya sekali ge cukup. Lamun teu aya rasa anu jeung rupana. Ngerti enggak? Jadi sekali sucian kalau bersih ya udah cukup. Tapi kalau misalnya udah sekali cuci masih kena ambu bauna, coba cuci deui itu ya, minimalnya sekali gitu ya. Kalau najis selain babi dan anjing ya. Sampai mana tadi, Mi? Ya udah sampai sini ya. Ida kanal mau dunal kulata ini. Jadi airnya kurang dari 2 kulah, kurang dari 1 kubik lah. Tapi kalau misalnya 1 kubik mah lebih, misalnya di balongnya, di balong misalnya. Nah, tangan kita misalnya kekenaan itu pipis dede misalnya, ngojay telum langsung bersih gitu. Paham? Karena airnya besar gitu. Makanya jangan heran kalau di kampung ya, di pesantren suka ada balong itu, wudhu di sana. Kadang kan kalau di Ciamis mah mandi di sana, BAB di sana. Banyak balong kan, itu air besar masuknya. Pernah ke Ciamis? Tapi pernah nggak ke daerah yang banyak kolamnya, kolam ikan? Pernah nggak? Berarti di Jawa belum ada ya? Nah, Bapak waktu kecil di Ciamis itu banyak itu balong di Ciamis mah sering ya. Jadi misalnya ini balong di tempat lebih tinggi ya. Nah, pakai saluran yang di bawahnya yang lebih rendah itu bikin tempat mandi. Nah, airnya ada di balong ini. Padahal di situ ada lagi tempat mandi. Jadi di situ mandi di situ. Kalau di kota mah jelas jijik ya. Nggak biasa, kalau di kampung kan udah biasa. Jadi sambil mandi di airnya sana tuh ada ngarangkleunya. Dimakan aku ikan tuh teh. Dimakan jadi habis. Kan lele. Ikan masih segala macam, ikan mah dah modelan asal anu ngangkleung we. Paham ya tentang najis nih ya, harus hafal ya. Jadi najis itu kan udah disebutin kemarin ya, ada 11 macam. Di antaranya kan ada anjing dan bagong ya. Nah itu termasuk mugoladoh ya. Kalau yang selain itu cukup sekali aja dibasuhnya. Kalau nggak ada baunya, warna juga hilang ya, cukup sekali. Tapi kalau masih tercium ada baunya, ya gosok-gosok we wayahna seberapa kali gitu. Terakhir dibilas, dibanjurkan ya. Jarang sih sebenarnya kita sekarang ya buang itu ya. Soalnya kan bayi juga sekarang pakai pampers, jadi lebih ini gitu, tertib. Kamu dulu belum pakai pampers. Nggak tahu yang Homi udah zaman pampers belum? Udah zaman. Tapi Homi memang belum pakai ya? Ya, udah. Oh udah? Kadang-kadang. Are muin belum muin aja? Masih ku popoknya? Udah. Udah? Karena harimah. Ya, mulai ya pampersnya. Pampersnya 75.000 saya pakai. Mau mahal kan temannya?
Pain adkhala mangka lamun ngasupkeun ieu si jalma sok. Pain ada hola Mangka mangka lamun lamun ngasupkeun ngasupkeun ieu si jalma ieu si jalma almu berarti tong adkhala dukhila berarti pain dukhila. Iya. Pain udkhila mangka lamun diasupkeun sok. Pain udkhila mangka lamun diasupkeun. Pain udhila Mangka lamun diasupkeun. mangka lamun diasup Naon almutanajisu naon almutana jisu anu kakeunaan najisna anu kakeuna najisna pihi wihi kana eta cai kana eta cai lam yathur mangka henteu jadi suci. lam yatur mangka henteu jadi suci Wayan watan jusu jeung jadi najis. watan jusu yang jadi najis Naon al mau caina. naon almau jeung cai Jadi kan tadi Mama bilang air itu terbagi dua, ada maul kasir ya, yang 2 kula. Ada maul kolil yang kurang dari 2 kula. Nah, misalnya ini air kurang 2 kula nih, 1 ember kita nih ya yang bisa pakai mandi ya. Kurang 1 bak lah. Nggak ada 1 bak ya. Nah, si barang yang kena najis teh misal pakai teh, mah diancelomkeun. Nyucina teh. Eta jadi mutan najis kabeh. Jeung cai-caina. Jadi teu bisa dipakai. Jadi cara nyuci itu teh salah. Ya. Jadi kalau airnya sedikit, misalnya sedikit bahasa fikih ya, dunal kula tayen teh ya kurang tina 2 kula. Ember lah, ember umum juga ya asli sama. Ember itu kurang 2 kula itu teh. Jadi kalau airnya kurang 2 kula jangan dimasukin si mutan najisna teh. Kan kieu. Ini misalnya najis, ya. Khamar misalnya, arak. Ya kain, baju misalnya, ya. Tah najis kena karena baju. Si baju teh disebutna mutanajis, naon? mutanajis Anu kakeunaan ku najis. Jadi aya najis, aya anu kakeunaan ku najis. Najis mah jenisna ieu najisna, ari mutanajis mah barangna anu kakeunaan ku najis. Misalnya badan kita nih terkena najis, badan kita disebutnya mutanajisun. Mutanajisnya simap jadi anu kakeunaan. Jadi apa ya? Objek. Nah, yang mutanajis itu misalnya si kain teh diancelomkeun karena saya anu kurang 2 kula. Ya. Kan aja najisnya saeutik. Mun teh masa kecelak ya ciki ieu teh, ciki bayi teh kecelak. Karena sarung, ari sarungna ancelomkeun kurang teh karena ember jadi mutan najis kabeh jeung caina emberna oge. Paham? Walaupun sedikit najisna. Jadi cara nyuci itu teh salah. Jadi mun caina kurang tina 2 kula mah disiuk we nya. Disiuk mun teh mah sarung bapa ya kekenaan ciki dede nya masih keneh ya, anyar keneh gitu kan belum lama kan belum pageuh gitu. Tinggal giwing gitu tak ambil sekali kucurkan gitu nya tadi secara akal itu membawa najis ke bawah gitu mengalir ulah gitu mah dipeureut jemur paham. Jadi jangan dimasukin si kainnya ke wadah air kecuali mau kasir saya yang banyak seperti di balong ya, di balong nggak boleh. Di balong di Ciamis gitu seri jadinya balong teh multifungsi, tempat nyuci beras di situ, nyuci pakaian di situ, mandi di situ. Airnya banyak kan, nah udah biasa sih nggak masalah. Jeung cenah teh henteu berbau gitu walaupun kadang coklat ya. sungai masuk air besar Iya, termasuk mau kasir itu lebih dari 2 kula kan. 2 kula teh kan minimal 1 meter kubik ya.
Kalau balong-balong kan lebih besar lagi. Misalnya nih ya, ada balong ya, balong, terus dimasukin bangkai apa, sapi muntah mah ya, sapi si balong teh ku sapi hiji mah juga ada baunya, berarti muntah najis semua airnya, udah berubah. Jadi gini, cai besar ketika kena najis tapi tidak berubah sifat air itu, tidak berubah karena kena najis, tetap dianggap suci. Tetapi air kecil kena najis, mau berubah atau tidak si airnya tetap dihukumi mutan najis. Paham Sri? Kali lagi, ada air kecil nih di bawah 2 kula, kurang dari 2 kula, terkena najis, sekecelak menteh, sepercik air kencing misalnya. Jadi airnya dihukumi najis nggak? Najis, mutan najis, walaupun nggak berubah, baik warna, rasa maupun baunya, si air itu nggak berubah. Walaupun tidak berubah, tapi jika kena najis karena airnya sedikit, jadi mutan najis semua. Ya, misalnya nih, kamu berdarah, mau wudhu pakai air seember, ya, nggak nyadar si darah teh kena ke air itu, ngecelak. Nah karena airnya sedikit, walaupun tidak berubah oleh setetes darah, tetap aja dihukumi muta najis. Apa? Muta najis, dianggap najis semua gitu. Harus dibuang airnya, nggak bisa dipakai lagi, nggak bisa dimanfaatin lagi. Tapi kalau air besar, misalnya 2 kulah, apalagi lebih ya, 2 kulah nih terkena setitik najis, tapi tidak merubah air tersebut, itu tetap dihukumi suci. Paham nggak? Paham Sri? Tetapi walaupun air itu dunal kulatain atau lebih besar, bahkan lebih banyak, ketika terkena najis, misalnya tadi kan aya balong di asupan bangke sapi mentah berubah ta. Nah itu mah dihukumi muta najis. Jadi kalau air besar itu dilihat ketika terkena najis berubah enggak gitu. Kalau tidak berubah, tidak ada perubahan baik warna, rasa maupun baunya, maka tetap dihukumi suci. Bisa dipakai wudu, bisa dipakai ombeh, bisa dipakai ngamandian mayit misalnya gitu, kan suci. Ngerti tuh? Ngerti. Bahasa Inggris mau pati bisa, makanya gitu kan, hari sekali punya syukur. Sampai mana tadi? Fa in udkhilal mutan najisu fihi lam yakurnya wa yanjusul ma'u. Jadi lamun diasupkeun si mutan najis teh kana cai nu saeutik teh lam yatur maka henteu jadi suci ieu mutan najis teh, bahkan jadi najis caina. Wa mulakihi jeung naon we anu kakantelan ku eta cai jadi najis kabeh gitu nya. Utama ini ada air baju bersih nih ya. Diancolongkeun teh ku urang teh sarung we ka andisan teh dikitukeun ngeceret tah. Si cai nu saeutik teh nu diancolongkeun teh ngeceret kana baju jadi mutan najis ya oge. Da caina dianggap najis teh ya, paham? Jadi nu kakan kucetan jadi kabeh mutan najis gitu. Itu pentingna pengetahuannya. Tapi alhamdulillah da mah henteu jiga baheula. Soalna dulu juga yang jadi masalah teh itu ngurus anak kecil. Kan kalau orang yang ngerti karena pikir mah pasti selamat lah ya, dipisahkeun lah gitu kan. Mah ada anak kecil BAB nih dipisahkeun heula anu kakeun ku BAB make belakangan nyucina gitu. Atau diheulakeun heula gitu, istilahnya baru lain gitu. Teu dihijikeun maksudna. Nya, bisa mentah mah nanti kamu juga punya suami kurang ngerti misalkan pikir, kamu harus lebih cerdas gitu. Wah, itu mah kena darah gitunya kan mutan najis. Olah dihijikeun nyucina, pisahkeun heula. Atau ka laundry
laundry mun teh mah aya pakaian anak kita misalnya atau suami kita yang ada najisnya ya, misalnya karena olab mun teh mah teh naon we nu laundry kan mah teu kakeunaan ku najis nu kena ku najis mah ku urang bisi laundry teu apalan ke kan di laundry mah dihijikeun dina mesin jadi najis kabeh nya can cek hukumna kitu tah najis kabeh da saya saeutik dina saya eta mah dina naon mesin cuci mah termasukna mah alkohol ya walaupun sekeclak ya mutang najisna nempel dina baju diasupkeun kana mesin jadi kabeh engke mesin nu batur lagi nya cenah teu dibuang beres nu ieu aya deui nyuci nu orang lain mah hijikeun kan kabeh mah murah tuh ya tapi ya, kalau kita nggak tahu masih tetap dihukum suci ya misalnya kita tahu tadi teh aya nu baju kekena najis hijikeun gitu si kita mah najis semua itu. Tapi gimana kalau misalnya ada orang yang begitu ya, kalau bukan pengajian jangan dikasih tahu ya, jadi nanti dia ragu kan, dan kita memberitahunya harus bisa sampai jelas gitu, ngerti nggak? Misalnya ada yang sholat nih, kelihatan kakinya cewek kan ya, lagi sujudnya kelihatan kan, itu batal sholatnya. Ibu-ibu. Apakah harus kita kasih tahu? Jangan, biarin aja, bukan kewajiban kita. Kalau dia nanya tadi teh sholatnya asa tiis katinggal teh neng gitu teh kaki ibu mun teh mohon buka tinggal eta mah da nanya jawab sejujurnya, jangan ada dosa di antara kita. Amun teh nanya kan ulah ibu tadi katinggal ibu batal sholatnya, oh nyanyawanan orang teh nya orang tersinggung ya. Jadi yang paling enak mah menjelaskan di umum, di pengajian gitu. Entah di pengajian orang jadi ustazah, nah baru kasih tahu harus tertutup, enak itu mah teu nyinggung ya. Jadi ulah mentang-mentang tahu, kadang kan kalau ustaz muda gitu merasa tahu teh ya batur salat teh wah disalah-salahkeun gitu, dah asa manehna suci, wah itu nggak baik ya, nggak baik. Lagi pula kan sebenarnya yang wajib ngedidik itu kan orang tuanya. Orang tuanya aku agama udah disebutkan. Yajibu alal abai wal ummahati ayata alama auladahu al wudu'a wa taharata wa sholata wa sairo syar'i gitu. Wajib kepada ortu, wajib kifayah namanya. Wajib kifayah itu ke salah satunya, seperti sholat jenazah kan fardu kifayah. Kalau ada sebagian masyarakat sudah sholat jenazah yang enggak menyolatkan enggak berdosa, tapi pahala mah buat yang nyolatin aja gitu. Tapi kalau sekampung itu enggak ada yang menyolatkan satupun, enggak ada yang ngurusin satupun, semuanya berdosa itu fardu kifayah. Ya. Nah, kewajiban pendidik itu sebenarnya bagi orang tua. Ngadidik Komi, Anwar, Muin, Teteh, Hasan tuh ke bapak atau ke mama, ke salah satunya. Ya. Nah, kalau bapak bisa, bapak wajib ngajar gitu. Kalau mama bisa, bapak enggak misalnya, mama wajib ngajar. Kalau dua-duanya nggak bisa, nah dititipin kayak Alitan, Asri. Misalnya orang tuanya tidak paham fikih, titipin. Itu kewajiban ortu begitu. Ya. Jadi ulah datang budak nawungku. Kalau teh eueuh. Nah, sebenarnya sih lamun teh mau budakna datang, kalau teh eueuh. Karena di bapak mah jeung ibu Asri mah komunikasi dulu ya. Lewat TWA kan. Mun ieu mah kan saya itu datang kalau teh budak ngaji dididik ke urang, berarti urang teh hadiah ku ilmu ka budakna. Dianggap kalau teh mah teu ngadidik teh. Da teu ngomong kalau aya aturan. Banyak kan kita nggak ngerti sering. Jadi kalau ada orang yang ngerti, Pak nitikeun urang kali, itu teh orang teh bagus sebenarnya. Tanggung jawab agamana tinggi. Kadang lobana budakna nu ngarti ngaji kalau saya are-are itu masalah sih, ulah diusir, tetap kudu dididik. Ya mungkin kalian juga kelak punya keluarga ada di suatu tempat yang tidak ada pengajar misalnya ya, jauh ke masjid misalnya ya, anak tetangga sinang aja ku kaliannya. Nah, Asli juga harus lancar ngejah nanti. Itu jadi modal sih. Bisa ngejah oke. Sampai ada jeung ikro mah kan tadi ejah. Jadi karunya salah nyebutna ge mim jadi mah nun jadi
nya di kerma gitunya. Mending aja detil aja mah. Cara ulama dulu gitu mah. Udah dulu ya. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alif tuh nulip. Wis. Iya,